Mas Gusti. Beli bubuhan kesukaan si Akang. Utun hayangan gedang gitu. Kabeneran itu kabekina si Akang. Akang tuh tadi ke barang mangka tapi ka ayeuna can hudang-hudang sare. Yuh. Bahun can kumbah-kumbah ta tadi itu kagararing si Akang. Ampun kayaknya. Ya Allah mantuana pisan. Ya bak kontrakan can bayar deh. Kumaha teras beas mestinya ayah merenang sekalian nyanguk deui mah ya hak tuh Gusti ya teh kembali lagi seperti dahulu. Ini bingung ayeuna teh pangusahaan teh jebahara rese hese duit hese naon Gusti rek iraha atuh ieu teh anggeusna panyakit teh singgara mararangkat atau penyakit ya salah si orang cari digawe ke Jakarta ketika can mangkat-mangkat udah di lockdown cina Gusti sing buru-buru sakur ya alam dunia teh misalnya si orang bisa digawe dari kontrakan di 2 bulan kan mayar di tete kentrang-kentrang weh tadi HP teh kentrang-kentrang eh teh HP teh kentrang-kentrang weh sadar weh tadi weh bisa itu duitan tepul coba saha ya teh kentrang-kentrang weh si Akang tuh kadengen dia nang saha sih Tarmaji. Saha Tarmaji? Tarmaji. Sahanya? Coba orang buka bisi penting. Tadi tangteng-tangteng wae si Akang sare wae teka dengen meureun. Hah? Sayang, lagi apa? Naon maksudna ieu teh? Ini ngarana Tarmaji di dina sayang-sayangan. Wah, si Akang teh bener ya mah ya. Teh bener aya nu nyumputkeun ya mah disumputkeun. Ah oh, maksudna gara ieu di arana lalaki mah pasti awewe sayang-sayangan kieu mah. Eh ngawadul meureun tadi nama ka urang nya arek nyumput-nyumput meureunan supaya teu kanyahuan. Ngaran si diganti ngaranna jadi Tarmaji awewe oge. Ya, Kang. Ya. Abi rek nanya. Oh, nanya naon? Tapi Akang jawab sing jujurnya. Iya teh, nanya naon jujur-jujuran dia. Abi rek nanya ka Akang, jawabna sing jujur. Heeh, sok naon? Ai Akang boga kawuhan karena Tarmaji. Tarmaji? Heeh. Oh, kenaon? Hah? Heeh, kenaon? Eta saha? Eta babaturan banar. Pare, si Tarmaji. Benar pare, orang mana? Eta orang. Ah, orang eta orang Tongo. Mah, orang mana kekituannya orang mandanya? Orang Tongo si Tarmaji, benar pare. Benar pare. Heeh. Nah, urusan anaknya kan. Sing bener gerak di
tanya teh. Iya, babaturan, babaturan Akang, sok jual beli pare, Akang sok neangan, menurut ngejual, kusit tanam aja sok dibeli gitu. Kenapa tuh? Benar. Ah? Benar. Udah Akang, ini ngeli HP tuh, HP Akang. Hah? HP Akang mana ya? Ya, coba telepon si Tarmaji. Sok telepon. Kerja mah weh, kerja sibuk atuh si Tarmaji mah. Sok telepon ku Akang si Tarmaji, urang hayang ngobrol garajeng manehna. Sok ku telepon, teh nyaho urang mah bisnisna bisnis naon. Oh, si Tarmaji mah dia mah nomeran. Iya, sok tinggal lila. Oh, nomeran. Dia mah eueuh teu boga nomor si Tarmaji, nyaho ti mana si Tarmaji? Mah nyaho eueuh nomeran, eueuh nomeran kumaha mimiti. Nah, iya, sekitar maji ya, bener. Ya, bakal sibuk ya. Sok telepon, telepon, sok, sok telepon. Orang mau percaya, sok telepon. Telepon, sok. Bakal kesibuk. Los Menger kan? Tuh sibuk, wah. Mana tadi telepon, gua akan lah. Sibuk, tadi pencet, tapi cicing ya lah. Orang telepon, cicing. Sekitar maji ya, desalan. Iya. Halo. Tarmaji. Iya, saha. Iya, saha kumaha? Tarmaji. Halo, sayang. Iya. Ah, sayang sayang sih. Ayo. Iya, iya saha istrina Tarmaji. Istrina. Halo. Halo. Waduh, ya tuh. Lain. Tuh, dipaehan. Lain istrina cenah. Istrina, istrina tuh terpercaya punya. Sayang-sayang di hadir. Yo, dengari. Ya Akang, dengekeun. Wah, sok loba ngabohong ieu. Maknya di dieu ngaranna Tarmaji, di dieu mah sayang-sayang. Sayang kamu lagi apa? Cenah. Duh, salah sambung beureun ieu bisi ku pamajikanna. Bisi Tarmaji ieu mah. Tarmaji kumaha mimitina ieu? Dieu lagi sayang lagi apa? Coba. Oh, bisi salah sambung. Maknya salah sambung aya nomeran, aya ngaranna Tarmaji. Meureun mah mungkin lamun lamun teu ditendeun ku Akang teu nyaho eta jelema saha moal diaranan meureun. Ieu mah salah sambung meureun, jadi lain ka urang. Ah, salah sambung, salah sambung teu ka hati ku urang ditelepon deui ya. Cicing. Si Tarmaji. Cicing. Iya. Cicing. Telepon ku urang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh, punten ieu sareng saha nya? Istri rim. Punten teteh, teteh teh saha anak Kang Enyo nya? Pembantu. Abdi mah kamu mana Kang Enyo? Lah dengek kak, ku aing. Kabohong sih ya kak. Nah maksudnya kabogoh, kabogoh ha? Apa emak itu nya yo? Salah, ya mah lain. Iya kan, dengek kan? Mah, ini mah si Tarmaji, Pak Maji kanan meren. Tarmaji, Tarmaji ku mau urusan anak, ya tadi aja ditelepon jananan. Aku pacarnya cenah sok kita bokohna kumaha mimitina teh orang mana coba teh eta orang tong si Tarmaji eta mah pamajikanna meureun lain eta mah jadi ngomong ka bapa Akang ieu Akang geus dengekeun Akang teu karunya ka abi ieu aya si Utun dina jero beuteung ya teh eta mah lain dari sesaha eta mah iya Akang dengekeun ya ku Akang urang mah belaan kumaha ieu teh Akang teh ilmu mantuan usaha, bebarengan mantuan, ekonomi keluarga, sangkan kurang bisa nyaratu, kene dahar ken. Duh, saya mah mau gede bohong. Lain, kata mah lain. Oh, pun deh, lain. Ya, hah? Kata mah, kau majikan lah. Waduh, kau majikan kau mau ngomong lagi kak bohong. Kau majikan. Ah, kau majikan, kau majikan, aku mau mimpi. Nah, kita ngarang aja disebut aja. Asli saha, kabogoh, Kang Enyo, kabogoh. Lain, ah. Iya, Kang. Tekarunya Kak Abi. Akang tekarunya Kak Abi. Karunya, tuh. Ah, Akang nyaan teh Kak Abi. Iya nyaan. Iya si Utun nyaan teh si Utun. Nyaan si Utun mah kumaha? Terus kunaon atuh Akang bebogohan deui? Ya eta mah sunat teh nu baheula meureun jadi dituna teh kumaha nya eta mah lain-lain kabogoh Akang lain. Teu asup akal, teu asup akal alasan Akang teu asup akal kanu otak Abi teu tadi ya, kenge. Jadi ya, pindah.
Ya, Kang. Akang teh kudu sadar. Akang teh jelema teu aya. Ulah teu boga hirupnya pas-pasan kontrakan teh 2 bulan teh dibayar. Ayeuna Akang lagi kituan. Eh, kita raban kumang, kamu mau Akang? Usaha gente. Ayeuna Akang lagi kituan. Abi ge can nyomponan kumaha di tua kabogoh deui ngaranna kumaha hirup? Kebaturan eta mah lain, eta mah si tanah. Oh, baturan. Lila laki malah mau sakalinya anak tanah kapal majikan pasti lo bangga bohong nah kak. Selain jalan mah hiji dua, tilu opat, lima, genep, tujuh, delapan, sepuluh. Kalau tiga sana lo bawa lo bangga bohong anak majikan mah gitu. Ya segala cara dihalalkan. Iya kang, ayo akang rek ya wae. Hah? Lamun akang rek selingkuh wae, rek rewe awewe. Abi mah mata diserahkeun. Song, hampura Akang, hampura. Karunya kasih utun Akang. Hampura, Akang beureun teh keur kuekeun hilap Akang. Maksud Akang teh sama tah atuh ngaranna ge. Aikeun hamil mah sakaloba ujianna. Sakaloba cobaanna. Ayeuna teh mulaina Akang moal, moal hareureuy deui jeung awewe, Akang hampura. Hampura nya. Moal, moal Akang teh mulaina mah. Ketemu da nah, tuh karena lagi hilap ujian Akang. Ujian, ujian. Nanau teh hilap ujian. Muah. Pokoknya mah Akang mah setia, ayeuna mah semua ngulang-ulangi deui. Aduh. Oh, dari ngaranna jelema hirup mah teh loba ujian, loba cobaan. Tadi dinya meureun Akang kudu kuat teh. Terus ieu, ya, Akang, ieu abi rek nanya ieu nya. Ieu. Kunaon abi di dieu ngaranna kuntilanak ku Akang teh ngaranna kuntilanak ku naon? Maksudna teh kamari teh rek bebek pan di dieu teh. Kita diganti di kuakan. Iya kuakan diganti di kuakan kali ini lah kali ini. Kuakan diganti ya. Iya itu salah nulis kamari salah. Iya aku tinggal di kamar. Salah. Kita diganti ku. Kita diganti kuakan. Bebek jadi bebek. Aduh. Sebenarnya ah pura akan pura. Abi mau kui kama. Eh, tuh. Neng. Tah kieu mata gantong. Wawanian teh beureun wawanianan heuri-heuri jeung awe lain teh. Hayang dihargaan beureun menjadi pamajikan teh meureun. Lain maksudna ah dikacau we. Terus bersambung lah kumangke mah. Luyanana